Ah, arek naraon ka dieu? Tah ieu babaturan, Bah. Da beungeut mah teh jiga beok-beok teuing. Tapi ting kunaon make jadi teu laku ka awewe, Bah. Sia menang kitu ka aing teh kehed. Ari teu laku mah henteu, Bah, ngan jomblo hungkul 5 tahun. Oh, naon bedana ari sia ku ya? Kumaha bisa teh, Bah? Bisa, bisa, bisa. Tapi kudu aya panejena heula. Maksudna? Kudu aya DP heula sirit si teh. Oh, tenang, Bah, loba duit mah. Mantap, mantap. Tapi syaratna berat. Kajeun lah daripada teu laku ka awewe mah ripuh bakal beungeut kasep ge. Ye, pas naik gunung bacakeun ye. Hah? Mantra naon kieu? Ye, di bejaan teh. Waro we tuh. Tolol tot goblok. Aa, sini atuh. Nikah yuk. Bah, Bah. Ka mana itu si Ajo, Bah? Kawin jeung jin. Da hese jomblo akut mah. Ayo balik.